Sisingaan diciptakan kira-kira tahun 1975 ku Suniman Sunda. Ingat-ingat datangna kesenian reok Ponorogo kadaya nu dibawa ka urang urban di Ponorogo. Sumubarna sisingaan kacidang ngacangna bisa babaraha wewengkon di luar Subang seperti di Sumedang, Kabupaten Bandung, Purwakarta, jeung sajabana. Sisingaan mangrupa salah sahiji rupa pintonan rakyat utamana dina kitanan jeung kawinan. Sisingaan asalna ti Jawa Barat, tepatna di Kabupaten Subang, Kecamatan Purwodadi, Desa Neglasari. Rupa-rupa sisingaan teh nyaeta naga, garuda, banteng, siluman, jeung sajabana. Saterusna cara main sisingaan ngabutuhkan 4 orang pikeun ngangkat sisingaan terus dipirik ku musik tuluy ngawitan nuturkan gerak sisingaan ku cara ngan saukur ngoyangkan suku jeung awak tuluy ngahulang dari lempang nuju panggung manten. Tempat akad nikah teras cicing di tempat anu santai teras manggung. Tapi daya tarikna keda ekstrim supados hadirin kabetot ninggali pagelaran samping. Pagelaran sisingaan dina dasarna dimimitian ku musik dinamis. Saterusna dituluykeun ku kawulinan sisingaan aku penari sisingaan ngalewatan gerak-gerak diantarana pasang atawa jurus, bangkaret, pasang, guling-guling, nepak dua, langkah mundur, kael, mincit, uak, jeblak, giliran tak-tak, maung, ngageuy, maung, ngangkat jungjung, ngolocer, lambang, pasagi tilu, melak cau, nincak lancatan, jeung kakapalan. Salaku kesenian halaran sisingaan gerak terus-terusan sabudereun jalan desa atawa kota. Tapi ka akhirna balik deui ke tempat asalna. Dina kamakaranana musik pangiringna beuki dinamis sarta ngalahirkan musik genjreng, bonyok, jeung tarduk. Pola presentasi sisingaan ngawengku tatalu atawa tubuhan, bubuk arang atawa garing. Kadua kembang kidung atawa gadung. Katilu sasajen ibingan diantarana solor, gondang, ewang atawa kangsreng, catrik, blangs, jeung sajabana. Kaopat objek wisata atawa demo biasana disebut atraksi kamonesan dina pintonan sisingaan. Nu asalna diilhami ku atraksi adem ayem atawa kendang akrobat jeung liong atawa tari singa. 5. Aya panutup ku musik hampang. Mimitina iringan musik sisingaan cukup basajan diantarana kendang goong 2 buah, kulanter, bonang atawa perkusi, tarompet, goong, kampul, kecrek, sabab, halaran, ulin bari nangtung dibabawa jeung ditalian kana awak. Dina kamakaranana kiwari ngagunakan juru kawi kalawan tambang atawa vokal bo instrumental. Diantarana lagu garing, lagu kidung, lagu tipa-tipa, lagu gondang, lagu kasreng, lagu selingan, tawasiur, tepang sono, rajet awet, serat salira, mandujeng, racun, impian lalaki, goyang dombret, warudoyong, jeung sajabana. Lagu garudukan, lagu mapai, rokok atawa marsan atawa jadi lagu panutup.